Cana Rajang tembok rohang kelas SDN 2 Gunung Bentang pada Larang Kabupaten Bandung Barat poie Minggu Nu Anyar Kaliwat eta ca Nu karanda Pantai Detrong Balar Hujan anungecerreg Taya draininaase jeung Riana Panwaunan Perumahan dieta Lalawwak poi Senin isusuk para siswa SDN 2 Gunung Bentang padalarrang Kabupaten Bandung Barat pada paksa kegiatanko Nadinkeun Ballukarcaukapan poe Minggu Pasosore Mangkukna. Paraasiswa Turta Guru di Woganku Peugas TNIKut BPBD Bandung Barat, Setengah pola mereshan rohang kelas jeung buruan eta Sakola Tinas Sesa Letak Anu Kabawa Palid. Caah dirong Kerendapan Ballukar di etalol Weetem Drinaase Turta Reana Pangwangunan Perumahan. Dina eta musibah Cate tembok rohangan kepala sekolah jeung rohang Unit Kesehatan Sekolah Jebol Ballukar katatara Jacai anu ngaguli dati Luhur pasir. Dianti nga ballukar kedua rohangan rusak, eta Cate ngemsa jumlahing dokumen penting di eta sekolah. kepala sekolah SDN 2 Gunung Bentang Padala Larang Dede Marfu ah nembraken eta kejadian catte mimiti katoian kuno Jaga sekolah cungroangan kepala sekolah jeung rohang unit kessehatan Se sekolah teh tepi Cassa meter 4 kira-kira laempat terjadi uh, tanah jebola naik dari atas dari pasir eh uh, masuk ke ruang UKS dan ruang kepala sekolah sehingga tembok SD eh, ruang UKS itu jebol ya dengan ruang KS-nya sehingga air meluap sampai setinggi pusen jendela ya dan kelas yang kena dampaknya adalah kelas 3 dan kelas 2 ya dua kelas air eh, meluap dan surut-surut jam setengah enam kemarin itu. karena tineta kejadian teh 278 siswa kapak direken sahhulaan siswa bakal alajar de satuta ruangan kelas jeung buruan sekolahna bersihti letak pihak sekolah miharp payh bantu anti Pemerintah Kabupaten Bandung Barat Pique memenah gedong sekolahna anuruksak terta memenas sistem drainase di sabuderin sekolah Algi Muhammad Gifari Bandung TV.